wabarakatuh. Para wargi sadayana, tepang deui sarang sim kuring sapara kanca ti caraka. Dina pidangan anu maneh saban wayah kieu. Nyaeta sidak si sindiran di AKTV. Kaempang urang kaempang di walungan kikinciran patepang urang patepang dina acara si sindiran. Brung.
panan ieu teh bade naon? Erek kabuburit. Oh, kabuburit. Tapi ieu teh si embeb kan datang wae. Oh, kabuburit teh embeb. Jeung embeb atuh. Kabuburit yang baik jika nungan mon beb beb eta mah beb beb eta mah tapi das eta mah tudak angger sok lila tidak tepat waktu aduh eta janji na jam sabaraha janji teh ya saacan jam 2 nya berarti jam sabaraha aya sabaraha ayeuna teh jam 2 jam sabang panjang dia na saacan jam 2 oh gitu itu aman si beb teh. Padahal sudah jam segini tapi belum terojol juga ya. Alah. Iya sih emang. Ngecek ceritanya. Kemana ya? Ahem. Hei. Kemana ya? Hei. Sok apa? Ah? Ah? Atas lagi. Tweet. Oh. Nembe. Nembe ah. Nembe satu rojolan. Neng narojol. Akan narojol. Ah? Biar ambok biu. Jalan ke gunung. Alah, sisi jurang. Aja nu mager. Ke ambek. Asa ka peung. Bebek datang, langsung cager. Banyak beli es campur teh, ah, ayo, yuk.
dag dug dug dag dug dug dag. Opi atau opi we na tenanawan. Tenanawan. Ayo suka. Ya kalau kita we. Ain. Apa sesak kalong ah? Ain. Kenal mai? Ngabu burit. Aduh, ngabuburit bari ngadar jamu. Cakep. Apaan? Ngabuburu ada nam nih. Kadijak sekalian. Deh. Deh tenteuing-tenteuing atuh mai, mai. Ya, damu kenal ayeuna. Lauk sapu dina kisah. Dipindahkeun kana bubu. Nah, ari ngakuna keur puasa, kapanggihkeun ngadar jamu elik atuh. Is, menang gitu. Ya nama puasa mah kudu semerah diri. Hey. Yang itu emas. Emas Mas parjan. Ya, aya nama kumamang ai we. Nafsi-nafsi we nya. Amal abi jang abi, amal mang ai jang ai. Ah, eta karek omongan bener. Naon eta? Men, ayo. Kedua, itu puasa. Aduh, gitu. Ya, Mai. Nini, bari ngarodangnya apalen. Lamun ngadahar jamu mah digaya menjadi katingali ku batur. Lamun ngadahar permen mah mual dikatingali ku batur dan diumut atuh. Ah, anger. Sarua dosana eta mah. Kumaha atuh aya apal dosa bet ngadahar jamu pusing kami mah. Ari maneh ngadahar permen. Da ngeunah atuh Mai. Her. Aduh, terbaru rasa gedingan. Gelak bawa kain puasa kan? Puasa harta tak jalan. Si kagoda? Tak iya bawa anak. Kalau anak, terusnya. Ada di tukang lomi. Itu di warten. Para wargi sadayana, sono mana takut? Jalaran Watos para pesulapan day acara sidak sisindiran di akad tipi kurang cekapkan jika dia mereka situ mawa haur mentas kana cukang awi mung sakitu kapi hatur mudia patepang di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tua dan muda bersuka cita bulan ampunan.